Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangkeun simkuring Ani Anggraeni ngajar di SMAN 1 Cikarang Barat bade medar materi wawancara kelas 10 Wilujeng nyakseni. Ayeuna urang medar ngeunaan wawancara anu kahiji wangunan wawancara. Wawancara teh nyaeta komunikasi lisan dua arah dina wangun tanya jawab pikeun menangkeun informasi ngeunaan tujuan anu geus ditangtukeun samemehna. Jadi ayana komunikasi antara nu ngawawancara jeung narasumber. 2. Struktur wawancara. Aya 3 dina struktur wawancara teh nyaeta nu kahiji bubuka. Bubuka dina wawancara teh gunana pikeun ngarahkeun naon-naon nu rek didiskusikeun sarta anu bakal dilakukeun dina wawancara. Oge nyiptakeun hubungan anu hade antara nu ngawawancara jeung narasumber. Nu kadua nyaeta eusi, nyatet pokok inti tina wawancara. Ayana silih mairan anu wawancara jeung narasumber. Nu katilu nyaeta panutup, kagiatan nyindekeun jeung nutup wawancara. Salajengna anu katilu aya unsur jeung tata krama basa. Unsur dina wawancara nu kahiji ayana nu ngawawancara. 2 narasumber, nu katilu patalekan anu luyu jeung tema, nu kaopat waktu jeung tempat anu geus kaaya kasapukan antara ngawawancara jeung narasumber. Salajengna ngeunaan tata krama basa. Dina proses ngawawancara teh bahasa anu dipake ilaharna make ragam bahasa lemes atawa bahasa hormat. Tujuanana nyaeta pikeun ngajenan atawa ngahormat kanu diwawancara. Kitu deui pananyana kudu ditepikeun make bahasa hormat. Tatahar samemeh ngawawancara nu kahiji nyaeta nangtukeun tema, nangtukeun narasumber jeung nyusun daftar pananya. Salajengna ngalaksanakeun wawancara aya sababaraha tahapan. Nu kahiji jelaskeun heula identitas mau buku catetan, mimitian ngawawancara ku pananyaan bagi sajan, tegepkeun pamanggih jeung informasi kalawan daria, singkahan pananya anu bulat-bulit, singkahan pananya anu matak nyinggung narasumber, serta tembongkeun pesan anu hade sanes ngawawancara. Dina nyusun laporan wawancara aya 2 jenis, wangun dialog. Wangun dialog teh nyaeta dina wangun tanya jawab. Kedua wangun narasi. Wangun narasi teh nyaeta bentuk kalimah pedaran. Nyaeta ngagunakeun ngarobah kalimah langsung jadi wangun teu langsung. Sakitu anu kapihatur kirang langkung nyuhunkeun hapunten. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.